Baraya, ngopi heula baraya isu-isu keneh nya. Aduh, rawas. Aduh, saya tah. Sugan teh si sampok. Saya si Sarman. Aduh, Mang. Ke mana? Aya paket tuh orang. Iya. Hah? Nah, ayeuna mah kanu kanu sepeda ka mana motor? Rusak lagi kebanjiran. Lain antik kieu sepedanya. Aduh. Ieu ku warnana ge meni matching kieu, Mang. Aduh, ieu teh Mang sabaraha speed. Ieu mah paji di bos Di bos teu digas. Oh, teu digas sepeda we eta. Heuh, remna ieu tingali. Aduh. Kumaha ngeremna, Mang? Bisa yang lu apaleun, Cik? Kieu. Aduh. Pakem eta teh rem teh. Nya saeutik. Hah? Saeutik. Aduh bener sih Mang antik ya dijual ya sepeda. Antik itu. Hah? Boleh curang. Bae bejakeun we leungit. Yuk urang digantungkeun sepeda yeuh antik ieu Mang mah. Ai si ai pas gata tukang beling aing euy, jol dorolong. Apa itu sih? Oh, motor teh. Da supun ka bengkel cek tukang bengkel teh ieu we angge heula atuh Eta ku resep teh warnana, remna, ieu mah antik, ieu mah hese dengan mas sepeda kieu mah Mang. Aslina Mang. Ieu teh lamun dijual ka Bandung mah jadi disebut teh anti Q uningan. Ieu kenok aji bieu ge di ditu. Oh, rantena genti atuh ku rantai kapal. Kena. Scanner lah tuh. Aduh, aing bener resep aja hayang geus sepeda antik ieu nya. Aduh, bener mal dijual ya teh. Aduh. Coba teh. 32. Oh, 32 nya. Iya tuh ya duit tah, cash karunya. Ya ieu ke engke sepeda masih nyesang Siap. Eta sesang beli kopi mah ngopi heula Mang. Angke itu nya. Oh, atuh. Go salam. Eta tah. Aduh mah kaseur wae, lain mantuan. Lain atuh dah.